Allah nanggung jawab karena urusan rezeki pikeun makhlukna. Naon cenah rezeki teh? Urusan rezeki teh adalah hiji perkara anu didatangkeun ku Allah ka diri urang nya, anu eta perkara moal leungit moal kuno maok. Nah itu rezeki. Nu kumaha eta teh nu kitu teh nyaeta sangu anu geus kahuapkeun tah rezeki tah. Udud nu geus kakenyot eta teh rezeki. Duit nu geus kabalanyakeun eta teh rezeki. Tah rezeki mah moal leungit moal kuno maok, moal. Eta rezeki ngaranna. Aya deui di alam dunya teh milik. Naon cenah milik? Ari milik mah hiji perkara nu didatangkeun ku Allah ka diri urang, anu eta perkara teh masih keneh kakeunaan ku leungit, kakeunaan ku nu maok. Sapertikeun ayeuna duit. Masih keneh dina pesak eta mah sanes rezeki, Pak. Eta mah milik. Matak masih keneh kakeunaan ku leungit, kakeunaan di dahar ku batur, kakeunaan ku nu maok, eta mah da milik. Itu sawah sanes rezeki eta mah kaasup kana milik. Naon sababna? Sabab eta mah masih keneh kakeunaan ku beak. Kakeunaan ku beak sarta bisa wae dipake ku batur. Itu milik. Tari rezeki mah perkara anu geus didatangkeun ku Allah ka diri urang, anu eta perkara moal aya anu bisaeun maling jeung moal kakeunaan ku leungit. Lamun sangu mah mun sangu dina piring eta mah masih keneh milik kaasupna, sabab berpotensi dibantuan ku hayam, berpotensi datang babaturan dibagi dua jeung babaturan. Itu bisa wae sebab urang bongo beak kudu nyokot. Milik mah tanu ngaran rezeki mah bila mana eta sangu geus asup kana baham urang terus ku urang digayam diteureui geus nepi kana beuteung tah eta rezeki ngaranna. Tah urusan rezeki eta teh ditanggung ku Allah cenah. Saur Allah teh. Itu urusan rezeki mah. Nah cenah urang teh atuh bat lieur, tah liurna teh lain ku urusan rezeki, ku urusan milik. Liurna teh urang mah sok hayang aya saleuwihna sesa tina dahar teh eta. Awoga we gede sesa tina dahar, nepikeun sesa dahar teh boga sawah 200 hektar, boga mobil 200 siki, boga kapal helikopter 7 gitu. Beunghar ngaranna. Tah liurna teh ku eta, ku urusan milik. Ngan perkara-perkara anu berurusan jeung milik ieu kadang menjadi sabab diri urang ngatur ka Allah. Ngatur ka Allah. Hayang lega sawah, hayang loba duit nepikeun ka beung ka kulon, beung ka kidul, beung ka kaler. Kanaon eta teh? Neangan jampe anu mati gitu. Karnaon eta jampe anu mati teh? Pokona boga target Allah kudu taluk ka urang. Pan kitu eta teh hakikatna mah. Sehingga bila mana ayeuna urang geus datang ka ajangan anu lebah kidul, minta jampe anu mati, ternyata geuning tanah anger sakitu, duit anger teu boga wae. Oh, ieu teu mati doana ajangan teh. Piceun ajangan eta ganti ku ajangan anu lebah kulon. Teu mati keneh pinah deui ka lebah wetan. Teu mati keneh pinah deui ka lebah kaler, dipuir dikuriling nepikeun ka ratusan ajangan kadaluarsa kabeh. Naon sababna? Teu metu dipake ngelehkeun Allah. Allahu Akbar. Hakikatna mah urang teh kararitu. Matak iraha atuh Gusti. Iraha atuh Gusti, kadunguan Allah nurut kana kahayang urang. Cek urang teh, Gusti tanah, heuh. Gusti mobil, nurut teh ka urang teh. Berarti urang teh eta teh keur boga target, keur boga pagawean kumaha carana supaya Allah taluk ka diri urang. A'udzubillahi min dzalik. Tah di dieu ye matak perlu ngaji teh. Naon sababna? Sabab ngadoa ka Allah teh lain erek nalukeun Allah. Sabab Allah moal pernah taluk ku makhlukna. Urang teh ngadoa ka Allah teh lain erek ngatur Allah. Sabab Allah moal pernah bisa diatur ku makhlukna. Justru Allah nu dek ngatur ka makhluk. Maka di dieu supaya ngadoa ka Allah henteu lieur
henteu stres matak ulah sok nunungwan ijabah ulah sabab lamun urang ngadoa ka Allah nunungwan ijabah berarti urang teh keur boga pikiran iraha Allah nurut kana kahayang urang berarti urang teh keur boga target erek nalukeun Allah hiji bakal ripuh kaduana bakal lieur katuluana bakal stres naon sababna sabab Allah moal bisa taluk jeung moal bisa ditalukeun Allah moal bisa diatur da Allah nu dek ngatur ka makhlukna atuh keur naon ayeuna ngadoa tujuanana ngadoa mah geus we tujuanana mah sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sejak ibadah urusan dibere jeung henteuna tina naon perkara anu kurang geus dipenta ka Allah pasrahkeun we ka Allah pasrahkeun we ka Allah mangga Gusti eta mah teu langkung Gusti nu langkung uninga ka diri abdi mana anu sae keur diri abdi sehingga saur ayeuna Sayyidina Thailah nya aya bahasa pima yahtaruhu lakalapi matah taruli nafsika Allah maluh nyaho perkara mana anu alus keur maneh mana perkara anu goreng keur maneh mungkin itu mungkin anjeun ngadoa ka Allah masalah beunghar terus ku Allah encan dibikeun mungkin karena beunghar eta dina waktu eta mendibikeun ka anjeun eta lain bakal jadi perkara alus tapi bakal jadi perkara anu goreng sehingga Allahnya supaya eta jalma salamat maka beunghar eta can waka dibikeun sabab ku beungharna eta bakal jadi jalan kacilakaan seueur eta teh kajadian kitu aya hiji budak nepikeun ka gogoleran curi kanu jadi inung jeung bapana hayang motor teu kira-kira motorna ge menta Ninja anu harga 80 juta kuda beunghar teh ku kolotna dipangmeulikeun motor Supra wah kalah ditejeh teu direret-reret acan dipangmeulikeun ayeuna motor Tiger mung hapungan hayang Ninja we geus satahun kemudian geus dipepatahan kitu dipepatahan kieu geus teu beunang geus beak ajengan sabaraha hiji we teu matu keukeuh hayang meuli motor Ninja naon sabab ceuk manehanana eta perkara anu alus keur manehna akhirna ku Allah diijabah ku kolotna dipangmeulikeun we eta motor teh pangmeulikeun eta motor dipecahkan we ka Kadungora ti Bayongbong dipecahkan ka Kadungora geus di Kadungora teh balik deui ka Bayongbong naik ambulan lain naik motor jadi terkadang perkara anu dibeunangkeun ku diri urang teh justru eta teh jadi sabab kacilakaan keur diri urang mata perkara anu alus keur diri urang belum tentu eta teh cek Allah mah alus belum tentu maka wajib keur diri urang sadayana bila mana urang ngadoa ka Allah hiji niatan ibadah kadua urusan ijabah mangga nyangakeun Gusti langkung uninga mana anu sae keur diri abdi sabab abdi mah teu terang mungkin perkara nu sae cek abdi cek Gusti mah awon kanggo diri abdi mungkin perkara anu awon cek diri abdi cek Gusti mah sae keur diri abdi nyangakeun we Gusti sabtu saeutik jalma naon jag belejag hirup kucan ka sorang motor nari geus ka sorang motor jadi lumpuh jadi sabab jalan kacilakaan tadi dia mata kurang perlu ngaji tadi dia supaya orang apa oh ternyata geuning urang can beunghar wae teh lain ku Allah teu diijabah intina mah Allah nyaheun nah cenah mah kejeng nyaheun hiji meureun faktor tidak layak nah sama kejeng teu layak tadi beunghar mah pan ngurus duitna ge miliaran Pak ratusan juta leres beunghar mah puluhan juta ari urang kakara ngurus duit 20 juta ge kalah nyesakeun hutang duit nu leutik wae teu bisa ngurus komo duit nu gede cek Allah teh sia mah teu cocok jadi aya faktor ketidakcocokan teh mata urang menta hayang jadi jalma beunghar diajar diri urang teh mampu ngurus nu leutik gitu duit 10.000 usaha jadi hasil jadi bati 100.000 jadi bati 1 juta jadi bati 10 juta jadi bati 20 juta jadi bati
memungkinkan eta jelema bisa jadi jelema beunghar, aya kelayakan. Ieu mengurus hayam 10 wae teu kaparaban, diraha beungharna moal bisa teu cocok nu ditu mah. Teu cocok. Jadi faktor teu beunghar wae teh lain Allah teu ngaijabah, mungkin diri urang mah teu can layak. Ari ngaran jalma beunghar mah teu lamun ternak oge pan 2000, 5000, 15000 ngukut hayam teh. Itu kaparaban eta teh. Urang hayang beunghar ngukut hayam 10 siki teu kaparaban. Mata wayahna lamun can beunghar wae teh lain Allah teu ngaijabah tapi sebenarnya Anda belum cocok, belum layak gitu. Mata jadikeun diri orang mun hayang beunghar, jadikeun diri orang jalma anu layak beunghar. Sing sukses ngurus barang anu saeutik, sing beres ngurus duit anu saeutik. Ngajadikeun hasil lain ngajadikeun hutang. Nah, jadi faktor kelayakan oge menjadi penentu teh. Menjadi penentu. Mun walaupun ayeuna berbicara tentang urusan beunghar, tetep eta perkara teh perkara anu geus ditanggung ku Allah. Geus ditanggung ku Allah dalam arti geus aya katangtuanana. Geus aya katangtuanana. Naon katangtuan ti Allah? Sakabeh manusia kabehana ge calon beunghar. Masa katangtuan eta teh.